Ayo, Pak. Yo, yo, yo. Sek sound, sek sound, sek sound. Sek joran, sek joran, sek joran. Sek kepat. Barudak kawan ulin mana sorana? Urang ngalet, urang nguseup. Hudang isuk panon poe can nembongan. Geus saget mawa kantong mawa joran. Opan geus siap lumut jeung cacingna, niatna marek neangan bagjana. Motor di sela. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Oke, sahabat Kang Ulin dimanapun kalian berada ya. Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat dan bahagia selalu saat nonton video ini. Amin Allah ya rabbal alamin. Oke kawan-kawanku, dalam kesempatan hari ini tanggal 10 Agustus hari Senin jam 5 sore ya. Alhamdulillah nih sudah di spot yang minggu kemarin, spotnya Pak Ici Munjul. Mudah-mudahannya aya rezekina. Nah, penak jeung wargi engal tuh, wargi itu. Pak, di mana Pak? Garut. Tuh. Ah, iya iya. Orang Banyaran tah. Tuh, alhamdulillah. Wah, mangprang pokoknya malah. Mudah-mudahan we sing araya rezekina sadayana nya. Sing karekengingan. Tong hilap like, comment, and subscribe dan nyalakan tombol notifikasinya biar tidak ketinggalan info spot-spot selanjutnya kawan-kawanku. Gaskeun. Untuk amunisi biasa bandul super ketan SM si hitam kita tes lagi kawan-kawanku. SM nama biasa si bagong cai dikasih 9 tetes aja ke lumut kawan-kawanku. Gaskeun. Wih, mali. Oi, sanes Pak, Pak kana ieu kana naon teh? Upan. Ieu upan hiji nyobian. Lumayan euy, mah rada aya tanagaan euy. Wis kadinya geuning euy. Kade kade. Si tagih. Oh lain si kekok. Ieu wadahan mil euy jauh teuing dinya. Wadahan dari koja ieu we heula nya. Dio sok kalemkeun Mang Den. Oh, Bae sok kalemkeun, kalemkeun. Sok. Kayak ame teh kagok ieu nya ame teh. Punten ya Pak, punten. Sok, sok. Nilat urang. Sok, badan. Mending ka dieu Mang Deden atuh ka dieu ye bawa. Sok. Rek dicandak ka ditu. Sok. Video di video. Video, video. Video, video. Cicing. Cicing. Ya, cicing euy. Runtahna ieu euy. kabur lauk. Tuh. Copian yang betot nih ya. Sok bedot. Badag lauk euy. Wah, katembat imah ngait ieu mah euy. Oh, kan ieu kan ngait. Iya, jadi anu kieu. Ah. Dah si Abah teh punten ah kanu ngenong punten. Aduh. Punten kanu ngenong. Ah. Oh. Deket gini lauk teh. Tuh paling deket we bah lah. Wih, ngelawan euy, tah ngelawan ikana euy. Awas nyewe awas. Sayur, sayur. Mana sayurna tadi ka ditu kapan? Awas, awas. Pancik abi ge ieu angin lauk, Pak. Ieu teh angin lauk, Pak. Ari angin ti payun kitu mah. Kali. Ah, aing. Kalemkeun a, kalemkeun beunang eta mah a. Wah, ta ikana ta. Kalemkeun a, kalemkeun. Punten, nu ngenong punten. Aduh, jalon-jalon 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 tah. Mantap. Mocel, Pak. Benar, benar, benar. Kalem, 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 kalem. Kang, kang, kalem, kang. Ish, ish. Ish. Itu ngelawan euy. Ala genah pret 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 pret. Ikan, tuh, ikan. Ish. Sayur, sayur, sayur. Sayur kadekeun mil, deketkeun mil. Sayur, sayur, sayur. Aduh, sayur. Uish. Apikan, Kang, apikan, Kang. Aku mendukungmu, Kang. Duh, kadinya euy Pak, pura apa? Uish, uish, uish. Pang nyairkeun tong eta. Eh, sugan teh dodot, Pak euy. Apikan, Kang, Kang, apikan, apikan. Oh, iya, Kang. Apa kitu mah digiriwil we. Mantap. Aduh. Lumayan euy, jagon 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 jagon. Coba ikannya dikatasin, ikan apa itu, Kang? Wih, gaya. Aduh. Penglaris pembuka lawang nu geulis loba kahayang. Ayo ah. Kalemkeun Mang. Uish. Di Bagong cak. Eish, bener euy. Eh, Di Bagong cak. bener euy teh sia-sia mah teh esen ka urang teh eta mah euy alus. Mamam. Di mamam mah. Mamam tuh nggak kelihatan. Eish, tah tinggal si bapak euy, sedang mamam euy. Ah, si Bagong cai tah si beureum, si darah perawan kawan gaskeun ah. Hampura we Pak, aing arek ngalung pisan. Keur ngalung nyangut ampun. Ah leutik euy tenaga ah nya aing ge. Si Bagong Cai beraksi, Pak. Cai beraksi. Toh si Bagong Cai ikannya toh. Iya si bapak nu nguseup-na. Tuh itu nu nongtona tuh. Sayur, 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 sayur. Wih, bari sayur, Pak. Itu sayur itu. Sayur, sayur sok. Sabar gede. Sayur, sayur. Mang Dan, punten Mang Dan. Mangirkeun Mang Dan. Kenapa? Alah, niwil. Kalem-kalem, Bah. Alhamdulillah. Baseuh, baseuh, baseuh. Bukti lauk naon-naon kita batur penasaran gitu. Bukti. Tadinya di Mang eh. Kadedi, kadedi, kadedi. Aduh. Ieu newel euy. Ieu ameh pararuguh ieu hasilna. Duh, Pak, punten, Pak. Kawan ulin dapat ya. Angkat lah kalau laukna. Kalau Pak video Iya siapa? kan dia tuh kepala dia. Kepala dia. Wah, mantap kawan ulin, mantap. Mil. Hai, mana ikan Mil? Nah, gibeg nih. Nah, jika ngagibeg Mil. Prat prat ah, kade beunang Mil. Anjir. Wih, waduh, woi. Waduh, Wih. Si bapak eta. Biasa sok ngaganggu lauk teh namun keur tuang teh nya. Si abi ge menuju tuang ngaganggu lauk mah. Da kasih kawan ulin mah kitu nuju tuang ngagangguna teh. Ala geunah Gusti. Nuju tuang dari pasian we sangutan mah. Alhamdulillah ya Allah. Kalem kalem kalem. Ala geunah, pret ah, pret pret ah. Ala geunah. Meni raos kieu. Gusti meni raos kieu. Nuju tuang. Makanya yang menang nirat salah nanti ulah balik, balik malibokan mobil Pak. Ya, batur dua. Beda deket kami toha. Lain permainan menang urang, menang di aku balik lempang. Ah, kawan. Tiga kawan. So, kalemkeun A, kalemkeun. Mana ikan A? Oh, tuh ada kapan lumayan ngalai-ngalai we mah tah. Mantap euy. Alhamdulillah kawan-kawanku. Nah, anu godot euy. Jauh dodot. Naon, Mang? Ya, be. Bagong cai sabaraha bagong cai. 5 tetes saja. Sambut bola, Pak. Tuh, bagong cai mah, Pak. Tuh malitis tuh. Sambut bola. Acis, leutik oblay. Oh, tenagaan kieu. Oh, tenagaan kieu tinggal ngalayang kieu lauk. Ageng, Pak. Lumayan. Udah di luhur di ya, gitu. Gede kan padahal teh ieu teh malik teh mah. Aduh, berat euy. Abot geuning. Pancing heula, pancing heula cenah, Om. Cenah ngarangkap heula, ngarangkap heula. Om, pancing heula cenah, Om. Ngarangkap heula, ngarangkap heula. Pancing heula ka ditukeun cenah ka ditukeun. Sok-sok alaan lah. Sama yakin. Eh, ngalogoran. Ngerean, ngerean ka dieu. Ngerean. Ngerean ka dieu sok ngerean. Ayo, Ayo, ayo. Mundur. Wah. Ini dina Siang ujung sungut. Ini aya ngenoran heula. Jalaan. Ah, kawan-kawanku, gaskeun ngararuseup nguseup. Gila. Gila eta mah kalemkeun. Oi, si Uwa euy. Strike. Euy. Yes, aing kuat terima saya ketika. Yes. Yes. Ah. Indonesia tanah airku. Kalah mang. Beunang nama ku Mang Deden euy nu buria-buria wae teh. Burialan wae teh lauk teh tah. Uish, kalem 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 kalem. Oh, ieu mah tadi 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 tahan ieu henteu kan sieun ngajeleng ngungkul jijir ka ditu. So. Berean tuh nya euy, ulah sok. Heuh, dasar beunang nu dinya. Uish. Mana ikanna euy? Wih. Hah? Tenang Mang Den, kalem. Wah, ieu mah euy. Asli ieu mah. Pirale, pirale, ieu mah pirale. Anjay. Euy. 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 Kalem. Kalem Mang Den. Woi, kalem. Ulah dilogoran teuing we bisi ieu mah ieu mecel. Kalem. Kela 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 kela. Sina nenggak lah sina Sina nenggak, sina nenggak can leuleus. Alhamdulillah. Alamin. Wuh. Dang deng deng dang dong dang dong dong dang dong. Da viral lu joget nya tuh. Mantap. Woi, ikan purba, bos. Badot purba. Eta teh mang nu teh esa naon, esa naon? Bagong cai. Bagong cai, mana laukna, mana laukna? Oh. Si bagong cai eta teh. Ningali laukna. Eh, mantap euy. Alhamdulillahirabbil alamin. Kumargi waktos parantos tabuh tilu kawan-kawanku parantos sonten. Urang akhiri heula mancing hari ini nya. Alhamdulillah banyak cintanya kawan-kawanku. Ada badot juga kawan-kawanku ya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan nyalakan tombol notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan spot-spot Jati Gede selanjutnya. Gaskeun untuk hasil akhir nanti ada ya. Oke, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Bare beres ah. Oh. Hasil akhir bando SM esen bagong cai. Hasil sementara. Wah, mantap kawan. Bandulna SM, esena Bagong cai. Bagong cai. Tah. Ieu hasilna. Badot sore. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan tonton video-video selanjutnya.